Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui nya mitra. Neraskeun hanca garapan anu katunda. Dongeng garapan Mang Barna ieu kalayan judul Si Kucrit. Sumangga jangakeun mitra. Dongeng Kucrit. Sok ah kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu, upami telepat, hanca nu katunda teh parantos lugika. Teu ningali mah tadi teu ningali aya ohray di jero teh. Kaela mah euy, naon sababna eta mah imot make jeung asup ka kolong dipan. Nah, aya naon eta make jeung asup ka dinya? Cep puguh teu ngarti mah oge. Nah, acing teh si mah imot kalah ka asup ka kolong dipan gitu. Pedah kumo teh disampeurkeun kalah ka biribit we asup ka kolong dipan manehna teh bari jeung barang supa kolong dipan gegerewekan make nyebutkeun aya orang beudeul puguh we mo teh leuwas cep ceuk mo nyeun alesan ka Cep Bodin sabab waktu harita teh boh mo kitu deui mah imot sarua duanana keur aya dina pangaruh siluman nepi ka poho kana diri. Da eta we ceuk rarasanana mah imot mah cenah asup ka kolong dipan teh nyaeta asa teu pupuguh lantaran bet asa ngarasa tumaninah lamun teh mah seug aya di kolong dipan. Sedengkeun apan di kolong dipan teh aya orae teh hanya mitra puguh we mah imot teh nepi ka soak nepi ka gegerewekanana. Ki Adot mah imot kitu deui Cep Bodin jeung Ki Mo sanggeusna aya di luar manehna bingung kudu ka mana nya lumpat. Ayeuna mah geuwe lah tuh kumaha Dot lamunna tinggalkeun imah urang ka imah we lantaran jelas pan urang mah di dieu geus dikunci ku urang di kamar. Kumaha lamun kitu? Nya ayo atuh ayo mah urang ka itu we. Urang ka imah jebad di ditu deuh si Neng jeung si Amihna bisi kumaha onam ngadalaguan urang meureun yeuh. Ah nyong we ah. Mama geus teu kuat leumpang ieu teh. Ieu mun asa nyarojod kieu. Sieun ningali orang bedul meni hideung meni sieun teuing Mak, bahaya di dieu sorangan mah yeuh. Mangkaling pan eta teh orang sakitu gede na. Yuk, meni oge urang kali teu we pindah ka imah. Ceuk mo deh maksa ma imot sangka nuturkeun. Yang mo, cek ma oge mama geus teu kuat leumpang. Ya satu para ruguh suku trek dilengkahkeun anak oge. Sok atuh akod ma teh teu kuat leumpang ma teh lain olo-olo ya. Leles ma teh. Lah, ma imot mah diteun deh. Ah, pidage teh deui sabaraha lengkah atuh geus leumpang paksakeun eh paksakeun mah nya ku di akod onaman. Ngaji gue atuh ari mung akod ka mama. Da mama geus teu kuat leumpang. Puguh ieu asa leuleus. Hese dilengkahkeunana. Sok bae lamun aya nu mangku mama daek. Daek milu. Kumaha atuh da leuleus. Sok atuh mo karunya lah kadinya sok akod deh kadinya. Nya atuh mo sok lah kadinya akod. Atuh ieu mah sok atuh mah diakod ku uing. Ayo ah ceuk Ki Mo antukna mah daek ngakod ka Ma Imot. Wayah na we atuh jang Mo. Hitung-hitung buruh na we atuh sok mah teu kuat leuleus. Na buruhan naon gitu mah Cep Bodin kaget make jeung ngomong gitu eta Ma Imot teh. Deuh make didenge teuing tuh Cep ngaranna ge kolot nu geus olo-olo atuh itu teh. Sok mah buruh urang akod. Tadi embung diakod dari ayeuna hayang diakod. Lah ceuk mo deui nyaritana teh teu puguh atuh puguh Ki Adot jeung Cep Bodin teh asa teu ngarti kana eta caritaan teh duanana silih reret. Ya hayu atuh bisi hujana moal raat-raat ke. Ceuk Cep Bodin bari terus manehna lumpat ngiciprit miheulaan pikeun ngajug-jug ka bumi nagan muat kalayan dituturkeun ku Ki Adot jeung Mo anu ngakod Ma Imot bari jeung ting biribit lalumpatan muruh ka bumi nagan muat. Kira-kira 50 meter deui nepi ka imah nagan muat. Nah, ana parasa teh aya kilat
dituturkeun ku Sora anu ngajelger nyatana guludug mani pa untui-untui. Eta kilate ngabarasatna kawas anu nyamran anu keur lalumpa, tapi untung wae lantaran harita teh geus nepi kana terasna ganmuan. Atuh geus narepi mah gancang wae opatanana ting bulubus asup heula-heula. Da kabeneran apan pantona teh geus muka ti tadina lantaran panto anu sakitu sasegna teh nepi ka amuradul apan waktu tadi teh. Urang ajar di manusia di kalah arah juga jerona, namun segawa si Eda dan di jerona waing dibeli lebih ke jerona di kemana waih oge dan hanya ke di jerona ya si Eda dan si kurang ajar si bangga warah aja. Aduh, kitu pokpokanana si Murkajil alias Jangkar Saketi. Manehna kalah cacalakatakan seserian. Hal ieu teh kadengena ngan ku Utai Wungkul. Sedengkeun kunu sejen mah kadengena anu keur seserian teh ngan Iwati Sora Guludug anu pauntuy-untuy. Tapi keunlah sawaktu-waktu ge kuai pasti beunang digarejut. Soklah aing-aingna tanaga geus pulih deui. Jeung ieu kasakian aing bisa balik deui. Lamun kitu carana aing kudu mere beja heula yeuh. Kanu aya di nagara pangbang nama kanini kuo pasti manehna geus ngarep-ngarep kadatangan aing. Lanjaran aing sakieu heubeulna aya di alam manusia, aing kudu balik heula. Nyaan halaman ieu mah sakalian jeung Nyimas sarira pecet kudu kabawa ayeuna-ayeuna yeuh. Kudu balik heula ka nagara Siluman. Aing kudu mere laporan heula leunaan ka ayahandana ieu Ki Muat. Rasakeun ieu mah. Aing pasti dibawa sia. Aing aya narek lapor heula sia ka junungan. Hei, Nyimas sarira pecet, kaluar, sok kaluar. Hayu urang ka nagara heula. Keun soal ka nagara mah kakang nu tanggung jawabna. Mondong hieun, mondong heueuh. Keun urusanana kakang anu bakal bebelana. Nah, hayu ayeuna mah urang balik heula. Tong aya wae di kolong di dinya sok kaluar. Kaluar Nyimas sarira pecet. Tong rapet wae di kolong sok kaluar. Duh kaula nuhun, kumaha tiasana? Upami Nyimas ngiring ka nagara Siluman. Apa Nyimas teh sasat dipiceun ka ieu nagara manusia? Moal tiasa balik deui. Kumaha akalna atuh kakang? Jeuk kakang ge eta mah urusan kakang Nyimas. Ditanggung jawab ku kakang Nyimas kudu milu deui ka nagara. Da ayeuna kakang geus beda rarasaan jeung kakang bisa balik deui ka Laewan. Henteu kudu make miraga sukma heula ka dunya. Sakalian kakang teh rek nanyakeun naon sababna ieu bisa kieu kakang. Nya atuh upami kitu mah Kang Nyimas mah ngiringan wae kakang. Kumaha saena kakang kitu manawi kakang? Mitra kaum dangu atuh singket carita. Ieu dua siluman teh nyata na Nyimas sarira pecet. Itu deui si Murkajil alias Jangkar Saketi. Kalawan ngan sakiceup ngan les bae ngiles ti eta tempat. Anu pangaruhna kaayaan teh jadi caang mabra deui. Set hujan teh raat sapada harita. Cag urang tuna heula ayeuna urang caturkeun kaayaan di jero. Mitra kaum dangu waktu tadi Ki Adot, Ma Imot, Cep Bodin jeung Ki Mo rurusuhan arasup ka jero imah anu langsung harita teh muruk ka tempatna amihna sareng Neng Geuge katut Abah Olot anu keur aya di jero imah. Da eta we dina asupna teh nepi ka cuci.
kawas-kawas anu ngandung kasieun anu pohara barang srog ieu opatan rekta carita teh kaburu dihuit manten ku Abah Olot dibere isyarat sangkan jempe ulah tecarita naon-naon. Neng Geuge ge katut amihna ngan ukur sakedapan we ngareret kanu opatan anu daratang teh. Bari jeung teu wani cacarita tas di mana atawa nanya sakumaha biasa na lantaran sarua Neng Geuge jeung amihna oge meunang isyarat ti Abah Olot sangkan jempe ari sabab didinya teh geus nyampak ki Utay keur sila mani meneko bari nyanghareupan ka Gan Muat anu masih keneh ngalempre. Horeng si mana horeng mitra kaum dangu waktu tadi ete nyatana nu opatan keur araya di tempat pangjagaan ki Utay mah geus aya di jero imah. Tah ieu nu matak ngajadikeun kaheran pikeun neuki mo ki Adot kitu deui Cep Bodin jeung Ma Imo teh naha cenah geuning ieu ki Utay geus aya di jero imah. Sedengkeun apan ceuk taksiran mah piraku teu tutung geheng ki Utay teh lantaran waktu dibalangkeun kana tangkal lengkeng teh apan tangkal lengkeng dage nepi ka geheng lantaran dicentar ku kilat teh. Rek nanyakeun teh teu wani lantaran Bah Olot geus leuwih ti heula mere isyarat sangkan ulah cacarita. Mitra kaum dangu saleosna murkajil jeung Nyimas Sari Rapet anu cenah maharek mulang heula ka nagaraana hal ieu teh nguntungkeun pikeun Ki Utay dina narekahanana Ki Muat sangkan sadar deui. Jadi atuh kudu sagancang-gancangna ditarekahan ieu Gan Muat teh. Nya singket carita namah mitra keur Ki Utay teu hese lantaran geus taya pangaruh siluman deui ayeuna mah. Nya bae sanggeusna ditarekahan kulisik Gan Muat teh ngulisik brai panona beunta bari ningali kana lalangit terus panona gular giler ka kenca ka katuhu geus kitungan gurubug wae Gan Muat teh hudang kituna teh bari palahak polohok kawas anu hudang sare bae. Guh kaget Gan Muat teh lantaran inya keur dirariung ku anak bojona malah nu ngarasa herana mah pedah didinya teh nyampak aya Bah Olot, Ki Utay, Mo, Ki Adot, Ma Imot, Cep Bodin, Neng Geuge kitu deui bojona anu katingalina teh bangun anu keur sararedih tapi barang ningali Gan Muat geus sadar deui mah kalayan bisa usik amihna kitu deui Neng Geuge kacida atohna. Tah geuning Neng si Papap teh ayeuna mah geus eling deui. Mohon mih si Papa tos eling deui ayeuna mah. Ya Neng, Ami, ku naon ieu teh? Aya naon itu teh? Ceuk Gan Muat weleh teu ngarti karena naon anu geus kajadian. Ieu aya geuning aya Bah Olot yeuh. Aturan Bah, tos lami Bah. Lumayan agan tos lami. Kutan teh, geuning eta aya Jang Utay deui. Leres kan ieu sareng Abah Olot ngahaja nepangan ka agan ka dieu. Ceuk Utay nyaritana teh bari mamandapan. Anu saterusna Gan Muat teh ngareretan kanu aya di dinya geus kitu celeg gedeg nangtung Gan Muat teh bari babatek bet kawas anu cararangkeul awak barang keur babatek kitu Gan Muat ngareretan ka sabudeureun di jero imahna. Gan Muat teh kaget lantaran kaayaan di imah mani acak-acakan paburanta omari nu gerde ting jarungkel atuh barang-barang anu aya di jerona paburantak patulayah di tengah imah ret kana janela kana panto sarua deui bet kawas anu rujad malah katingali aya janela anu ngaplek keneh dina engsel katamah-tamah deui ubin eujeung temokan teh eta make jeung barjad sagala rupa kusararea diantep we ngarah kasaksian ku Gan Muat naon anu geus kajadian di jero imah. Sakedapan Ki Muat ngahuleng teu cacarita kitu deui nu araya di dinya sarua teu cacarita jempe we nganting polohok ningalikeun polahna Gan Muat pikeun Gan Muat sorangan geus surti tangtu ieu teh aya kajadian anu aya patula patalina
jeung urusan manehna sakumaha anu kajadian waktu keur di kamar peteng teh. Ngan iwati kimuat sorangan anu bisa ngarasakeunana teh. Hal ieu teu cacarita kimuat teh lantaran geus kajudi bakal kieu pijadieunana. Kasebutna oge apan Rusia ulah nepi ka kanyawan ku batur sok omo aya Ki Adot minangka badegana kurang ngajaga aya mah Imot anu purah masak babantu didinya atuh aya Bah Olot kitu deui aya Ki Utai jeung aya Si Emo ceuk pikirna salah kacida lamun teh mah kumanehna dicaritakeun. Tapi sangkan teu dicuriga kunu sejen pok bae atuh gan muat teh nyarita pokna teh ke ami aya naon ieu teh nu sabenerna uguh papap teh kapulesan duh meni asa kunikmat eta sare teh kawasna papap kacida tibrana meureun nya nya kadatangan Bah Olot jeung Ki Utai ge meni teu apal apapap teh. Nyamuhun atuh papap teh kulem teh meni kabina-bina teuing atuh ceuk amih nah kitu na teh bari ngiceupan ka carogena minangka mere isyarat ka carogena ulah nepi ka kapapanjangan cumarita dibere isyarat kitu gan muat ngarti loh kawasna mah itu aya lini meureun nya eta papap teh ka teu apal aya lini ge duh tapi kawas-kawas anu hujan gede geuning tuh hujan gede ge teu apal papap teh Ki Adot oge mo hidup aduh Cep Bodin lain kalah kacari cingwai sok kita beres gentah ulah ayang-ayangan gil uluh baru parupus ya teh ah mangagan dat ayo ah orang beresan ya Cep ayo ah Cep ah orang beresan ya cek emak ka Cep Bodin nyarita gitu na teh bari jung manehna cengkat tidinya kalayan dituturkan ku Ki Adot katut Cep Bodin pikin beberes hari Ki Utai mah dicaram rek babantu teh pangpang lama dicaram ku Neng Gege. Kang Utai mah teu kedah ngiring beberes sawios da aya mo sareng Ki Adot. Ya ulah atuh Utai mah yeuh panaya sepuh yeuh aya Bah Olot deui. Urang ngalih ah calikna urang pari ditu tuh. Ah teu sawios kan wios bade ngawantosan teh sapados ih atuh entong Nyang Utai mah entong ngiringan beberes keun da aya bagianana. Hayu ah urang ngaralih ka pari ditu tuh. Cari kena di dia mah kalau lotor gitu pokna amih nah atuh goloyoh bae sararea pinah diukna ke tempat anu memang henteu ruksa kaayaanana teh jadi teu kawas di patengahan anu kaayaanana teh paburanta. Mitra kaum dangu Ki Utai jeung Abah Olot mani dihormat pisan ayana di ganmu ate pangpang namah Neng Gege mani alewoh kama Imot teh cenah sangkan Ki Utai jeung Abah Olot teh disuguhan sakumaha mistina menang parentah kitu Ma Imot teu leleda da memang geus jadi pagaweanana mun teh mah aya semah nya Ma Imot pisan anu kudu nyadiakeun susuguhna teh. Mitra kaum dangu waktu Ki Utai jeung Abah Olot dariukna geus pindah di tempat anu tadi sahelaanan ku gan muat jeung bojo na ditaringalkeun sedengkeun gan muat katut amihana bojo na harita teh lalabet ka kamar bebejana mah cenarek dipisalin heula lantaran asa kararinang kitu pokpokanana gan muat teh tok taenya entongnya mah lah Abah Balot sok lah ya sih ngeraus-raus lanan kayak di kantun hala ya cing ameh ayo mending setengah karari nangki ya ya acuk teh ya nyamuhun atuh papap hayu atuh orang gentos lah eta ah meni bararau gitu gara eta raksukan teh gitu tadi teh pokna atuh nusa terus nama ngararing ke bela di kamar tahnya waktu ker di kamar iya gan muat teh nyaritakeun sagala rupa naon kajadian anu geus kaalaman pangpang nama satu tasna gan muat boga maksud rek sare di kamar peteng tea sakumaha anu geus dibadamikeun jeung bojona. Tah kitu amih anu sabenerna mah puguh
Bapak teh ngerasa heran kacida betara ti sasarina make aya kajadian kitu ieu teh wuri-wuri aya utusan ti ditu nyatana ti karamat sanggan si neneng teh nganteur-nganteur ka tempat usaha urang anu geus aya malah cenamun bisa mah rek diinyeum heula sakeudeung si neneng teh rek dibawa ka ditu ka karamat tah Bapak teh teu mikeun ari kudu dibawa ka ditu mah ka karamat. Matak basa si neneng hayang kalemah wungkuk nyata narik nepungan nyirom lah sobatna ku Bapak teh diidinan hitung-hitung micen salah sahwe tadi nama nyalaras apan kitu maksad amih oge Bapak ieu numawi amih ngidinan oge nya kitu pisan nyata hariwang amih masok sieun si neneng teh dibawa ka ditu ka karamat leuheung lamun salamet bisa balik deui kumaha lamun henteu tah eta pisan anu jadi ka hariwang amih mah nya eta pisan cek Bapak oge tapi geuning nah kaayaanana betiga anu apes komo tadi cek ibuna cenah si neneng di dituna teh malah ngalaman saperti anu kaalaman ku ibuna tah ieu anu jadi teu ngarti keur Bapak mah kitu tah mi ari Bapak puguh oge sanes ngarelewe amih teh nya kitu pisan emutan teh nah atuh nu satuluyna Bapak teh rek nanyakeun ieu perkara utay yeuh nah naon sababna ieu utay nepi ka aya ka dieu jeung Abah Olot tuh nya da Bapak mah tos salalidi apan tadi disebatkeun ku amih oge yeuh Bapak anu ngalamongan si neneng teh amih oge Bapak apan eta teh kujang utay kieu ari nu saleresna mah mitra bari derek-dek deui wae atuh ku amih nah teh dicaritakeun ngeunaan jasa na utay anu jadi anakna kitu deui ka inya katut kagan muatna pisan malah dicaritakeun deui sakumaha ceuk dongengna Cep Bodin yen anu kasarumahan teh lain wungkul neng gege tapi si mo oge cenah kasarumahan nya dicagerkeunana teh ku sareatna utay pokona naon anu dicaritakeun ku neng gege kanu jadi inungna dicaritakeun deui ka carogena beuk cilaka atuh lamun kitu mah kekekekeke nah eta jam utay nepi ka bisa kitunya kumaha ibuna kawasna mah yeuh utay teh apaleun kana kaayaan Bapak atuh lamun kitu mah nya ka kulawarga urang dasahan deuna atuh ari nu bisa ngubaran kitu mah bakal bisa noong ka jero ana ari noong teh noong kumaha ari Bapak nu dimaksud noong di dieu teh lain noong dina liang konci tapi noongna ku batin atawa ku elmu sabab teu sagawaya mun teh mah aya jalma anu bisa nyareatan anu keur kasarumahan upama teh mah eta jalma teu luhur elmuna kitu tah amih ah ku tanteh kitu Bapak kumaha atuh meureunan atuh apaleun pisan meureun kana sagala rupa anak kaayaan urang kumaha ke upama diuar-uar ka batur ah soal eta mah ieu amih tingali we ketak kena utay kumaha ka urang sikep utay ka urang kumaha nyeta puguh oge ari dina sikepna mah taya kacawadna sakitu mah ka urang teh kumereb hartina benang disebutkeun ngupamaan yeuh ari soal ngupamaan mah tong boroki utay dalah nu sajen ge apan ka urang ayeuna mah urang daek cucunga kabeh ngupamaan karasa meureun ku amihna oge ih nyalares Bapak dina kitu nama memang karaos kami oge tapi kumaha tah upamana ayeuna saupamina ieu mah saupamina nya urang teh geus kanyahoan ku Ki Utay teh nah ieu teh jadi moal mata ka ditu nah Bapak ah riwang we amih mah heuk urang teh kanyahoan sakumaha teuing upama teh mah urang kanyahoan pangpang mah nya kaayaan urang ayeuna kieu teh nyatana kumaha teuing atuh geus kieu mah kieu nu penting ayeuna tingalikeun katakna Ki Utay lamun teh mah Ki Utay pamuluna rada beda upama teh mah segurang teh ditutah-titah saperti teh heula-heula yeuna nageun manehna apalin kana kaayaan urang
anu sabenerna. Tapi lamun seg upama biasa-biasa wae ngandung harti hutai teu apalin karena kaayaan urang nu sabenerna hartina urang teu kanyawan. Jadi didinya urang teu kudu hariwang, teu kudu salempang. Numatak papap puguh amih teh rada sok asa barareda kitu ayeuna teh ka jang utai teh upama seg cacarita ayeuna mah rada bedana teh semu anu lunguh timpuh tara make jeung banyol cara ti heula-heula ka amih teh duka meureun sapeda amih ayeuna kaayaan geus kieu atawa nyata sakumaha tadi teh ceuk panjang ka urang boa-boa geus apaleun kana kaayaan urang tah kitu papap. Nya ari kacirina kumaha ku amih teh? Nya upama teh mah lamun cacarita mun hormatna teh ih manisiga anu hormat pisan bet ngaleuwihan anu sejena ka amih teh kitu deui ka si neneng asa barareda puguh oge. Oh kitu nya tah lamun kitu mah perlu atuh urang dikanyaukeun ku urang. Pokona mah talingakeun we kumaha ketak anu satuluyna eta ki utai ka urang. Tah ieu mah kieu we sok-sok ka itu buru-buru suguhan sugemakeun tah utama pisan mah aya Abah Olot. Sok buru ka ditu bisi pajarkeun ku urang disingkahan cenah meureun disemahan teh kalah nyararingkah cenah meureun kumaha lamun kitu teu dibeja-beja ka urang lembur tah ieu nu bisi ngajadikeun kacurigaan keur Abah Olot atawa keur ki utai. Kaya babak breknya dia kenela kira makalanan ayo. Ih, ari soal etama atos dia tadi oge disiapkan ku Mak Imot sarang si neneng. Da eta si neneng teh meni galai ge ayo nama duka ting sapeda aya urut batur salamur meren baka ting ku sono cingin-cingin orang riksakin hayanya orang toong tibi nakir narangon ayo na cek amih nah gitu na teh bari nyingkapkeun hordeng anu bisa tembus ningali ka tempat di mana Ki Utai jeung Abah Olot araya. Barang ditingali tina hordeng nyawae masih keneh keur arupleg ngararobrol ngalah katingalina Neng Geuge keur sukaseuri bangun anu bunga lantaran keur ngobrol jeung Ki Utai. Sedengkeun ari Ki Utai nama jiga teu pati berak ngan ukur balaham belehem we ngan untung didinya aya Abah Olot anu sarua jigana teh keur cacarita duka teuing nyaritakeun nanahao atuh geus kitu mah gancang wae amihna teh nyampeurkeun deui ka Utai jeung Abah Olot. Aduh Abah hapuntennya ku amih teh di kantun heula ieu da puguh itu si papatna aya kapriyogian jang Utai hapuntennya amih teu sawios bi mih leres nyai nyai amih Abah teh teh punten we sanes kirang sono Abah teh teh bade pamit wae ieu teh margi puguh Abah teh aya bubutuhna ieu di lembur. Di Abah atuh padahal mah engke deui wae atuh puguh sono sami di dieu oge ku parantos lami nya urang teh tara tepang da nyaeta atuh ku kaayaan ayeuna mah maksad teh ku urang patebih terus patos kapungkur geuning ke heula Abah ari taeun teh tong wa karurusuhan aya naon mi eta papap iya si Abah saurna bade mulang. Mohon atuh Abah saya nama engke we atuh cano kene resep ari teh kampal deui sareng anu ti lemur teh asa kuwaraas neng mah. Nah, Abah tuh meni rusuhan. Nyeta, Abah teh loba bubut tuh di ditu di lemur atuh maklum. Bisi dedepeun patih goah puguh oge. jang Utai, wayahan we Abah mati heula nya, yeuh. Ih, nya tang teu wae atuh tong waka ayeuna Jang Utai mah engke wae atuh. Nya tai kawas lain budak ngora we lah. Engke Utai mah tong milu ayeuna. Kitu deui pokna gan muat nyanet ka Utai sangkan ulah waka milu balik bareng jeung Bah Olot. Hal ieu teh deui memang kacida nu diharepkeunana ku Neng Geuge teh sangkan Ki Utai. Mitra kaum dangu singket carita atuh antukna mah gan muat sareng bojona
teu bisa majar kumaha pikeun ngahalangan Abah Olot mulang ti heula satutasna nganuhunkeun gan muat teh ka Abah Olot ngarasa bagja cenah geus didatangan anu saterusna bari ngawilujengkeun teh mere pangdeudeul ka Abah Olot disesepkeun kana saku kampretna Abah Olot sok sanajan Abah Olot kekepesan oge teu bisa majar kumaha deui nya atuh ari geus pamitan mah leos bae Abah Olot teh ningalkeun bumi na gan muat bari sanuk-sanuk deh kasararea kanu araya didinya pikeun mulang cenah sanggeusna sasalaman kasararea ngan leos bae Bah Olot ini bari dina balikna teh henteu dibarengan ku Ki Utay ngajug-jug ka lemur lemah wungkuk. Mitra kaum dangu ayeuna urang caturkeun satutasna Bah Olot mulang Ki Utay mah masih keneh upleg ngobrol sareng Neng Geuge sedengkeun ari Gan Muat mah keur mariksakeun anu beberesih di patengahan pangpangna mah mariksakeun Ki Adot Mo jeung Cep Bodin malah ayeuna mah katamahan kunu sejena pangpangna mah ku tatangga-tatanggana anu memang deukeut jeung Gan Muat ngahaja diteang cenah pikeun mang mantuankeun sabab ari dipigawe ku tiluan mah moal tereh-tereh angeus tah hal ieu teh sabenerna mah beunang kasebutkeun lalawara oge pikeun Gan Muat make jeung nitah tatanggana pikeun mantuan ngaberesan di jero imah anu paburantak tea naon sababna ari sababna tangtu hal ieu teh bakal jadi kaheran pikeun tatangganan aya naon cenah geuning make jeung paburantak kieu awut-awutan pasti bakal kana kitu pertanyaanana teh ku hal ieu teh teu kapikir tadi na kumaha ke upama seung tatangga-tatanggana jadi curiga tapi kulantaran ku geus kagok tea atuh Gan Muat teh teu nepi ka lebah dinya mikirna teh sabab cenah anu penting mah di tengah imah atuh barang-barang anu paburantak anu pareupeus jeung sajabana kudu buru-buru diberesan keun perkara rusak mah gampang cenah meuli deui dan ieu we ulah nepi ka patulayah bet jiga kapal rusak kaayaanana teh nepi ka paburantak patulayah nya bae ari geus dibantuan ku nu sejen mah pagawean teh geus tereh angeus mitra kaum dangu dina waktu keur barang gawe teh Ki Emo mah kawas anu teu jejem barang gawena teh lantaran bari jeung culang cileung pangpangna mah ngawaskeun ka palebah Ki Utay jeung Neng Geuge anu keur upleg ngobrol katingali parobahanana sikap Neng Geuge ka Utay mani bangun anu sono dina cacaritana teh bari jeung ceceuleukeuteukan kumaha we semu anu ogo sedengkeun Utayna sorangan katingalina teh kalem jiga anu teu pati daria pangna teu daria teh lantaran ku Utay kareret ku juru panon eta ningali kalakuanana mo siga anu sirik malah bangun anu ngemuka keuheul ka Ki Utay teh duka pedah teu dibantuan meureun manehna kalah ka ngobrol jeung Neng Geuge kalayan upleg pisan matak dina waktu keur barang gawe teh Utay meus-meus ret deui bari sakabeung mah mun tea mah seug bantrok paningalina jeung Ki Utay jol gerewel we atuh eta mo teh make jeung nemongkeun peureup ka Ki Utay arti Ku Utay oge maksudna mah mere isarah ulah rek wani-wani ganggu ka Neng Geuge kitu meureun anu kahartina ku Ki Utay ningali kitu Ki Utay nganukur nyerengeh siri ngarasa lucu ningali kalakuanana Ki Emo anu tetep amon sorangan nya kasebut amon atau apaan kabatur mah wawaduelna teh kitu cenah rek ditepungkeun Neng Geuge teh jeung manehna lantaran manehna teh dipikanyaah ku Gan Muat kitu apaan wawaduelna ka urang lemur mah
sedangkan ari Cep Bodin mah hare-hare we kitu deui Ki Adot. Teu pati malire kana kaayaanana Ki Utay anu keur ngobrol jeung Neng Geuge. Ari sababna mah nyeta, apaan Utay teh dicaram tadi oge rek ngabantuan teh kunu jadi uana ulah cenah ulah pipiluunkeun we antep. Da aya ieu cenah Ki Adot jeung Mo Katut Cep Bodin kitu apaan waktu tadi ya teh. Jeung na deui ceuk pikirna Cep Bodin nya wajar we sabab Ki Utay ayeuna saolah-olah keur dihormat kunu jadi uana sapedah boga jasa geus bisa nyageurkeun kalawan mere katenangan ka kulawargana gan mua. Mitra kaum dangu, si Mo bener-bener ngerasa medengheuna ningali peta anu keur ngarobrol teh pangpangna mah eta ku keuheuna teh ka Neng Geuge meni kacida ogoan pisan ka Utay teh. Da eta we dina cacaritana teh bari jeung lunggak linggek pasang aksi katamah-tamah deui make dangdanan ngota puguhnya eta pisan nu matak narik kaki Mo teh nepi ka katurelengan atuh upama seug kaparengan Neng Geuge make pakaian eta teh meni asap peureum ka deuleubeun ta karasa kitu ceuk parasaanana Ki Mo ayeuna katingali pisan dangdanan model kitu teh ayeuna keur ngobrol paduduaan jeung Utay nya sok sanajan pajauh ge dina diukeuna tapi eta dina obrolanana Neng Geuge ka Utay mani aduh kacida genahna. Kang Utay bilih ngebul di dieu mah urang ngalih yuk ka ditu teu ka pali ditu ngobrolna urang di patamanan geura yuk. Pokna Neng Geuge barinya kelan leungeuna Ki Utay diajak ini tidinya alasanana mah cenah ngebul. Saya di dieu wae teu Neng. Ih entong di dieu mah ngarebul yuk di ditu geura raos teh aya patamanan sareng di ditu aya sasaungan geura yuk. Hayu atuh Kang Utay. Cik Neng Geuge bari metot leungeuna Utay ngajak ini tidinya. Utay teu bisa kumaha hanya kapaksa nurut bae kana kahayangna Neng Geuge alias Nyi Mumun teh. Mitra kaum dangu sabenerna pikeun Utay mah ieu teh ngarasa hariwang oge rek sacarita paduduaan jeung Neng Geuge teh ari sabab nyeta kubet asa tumarumpang teuing. Komo make jeung ngobrol di patamanan anu kasebutna tempat anu kacida asrina bubuhan ayana teh ditukangeun imahna gan muat ieu memang aya patamanan tempatna kacida resikna aya babalongan leutik ditambah ku aya sasaungan katingalina teh manira resik samalah dipapaesan ku tetangkalan kembang-kembang anu keur marang ka keur mareujeuna kembangna mimiti ligar. Tah di dieu Kang Utay ngobrolna supados rimeh supados nyase. Duh laresnya ku ararendah ya ka aya anana sareng matak dikabetahin. Mung asa ku ararisin Neng Kang Utay teh. Ah Kang Utay mah make alisin sagala naon anu kedah dipika isin atuh. Nya tangtos isin we atuh Neng ari nu sanes di daramel ari Kang Utay sareng Neng ngadon di dieu paduduaan asa kirang sae Neng. Ah sawieus atuh Kang Utay apan kahoyong papap sareng amih ge kitu. Kang Utay mah teu kedah ngiring beberes margi pan aya Mo Ki Adot oge sareng pun adi. Dikitukeun ku Nyi Mumun alias Neng Geuge atuh bep bae Utay teh teu bisa majar kumaha manehna antuk nama eleh deet kapaksa nurut kana kahayangna Nyi Mumun ieu. Saleresna mah kieu Kang Utay. Neng teh aya anu bari ditaroskeun ka Kang Utay ngeunaan romlah maksad teh. Nah laras romlah teh cios ka Den Ucupna teh saurna tereh tunangan nya. Laras henteu. Romlah maksadna Neng? Muhun romlah
Nah cios kak dan ucup nate sauna tareh tunangan nah leres etate atanapi mung saukur beja wungkul saka terang Kang Utai mah memang leres neng saurna gitu oke mengalami deui saurna teh romlah teh pada tunangan sareng dan ucup leres sareng henteu nama kita akangnya tepatos terang gitu neng ari gitu nah kumaha. Kumaha-kumaha mung eta we katingalna kitu nya romlahna sapertos anu kirang ieu kirang daria katingalna teh padahal ari numutkeun meng mah ari tos kitu mah naon deui anu kedah diemutan nya kentenan ari tos sapuk sepuh-sepuhna mah naon deui atuh kantun prung weh nya. Eta neng dugi kagaduh emutan gitu maksade tiasa ka uning aku neng yen romlah teh sapertos anu kirang daria. Da eta we ka neng oge teu cacarios samari waktos neng nuju ngobrol sareng romlah teras sumping den ucup romlah teh sapertos anu kirang berak dina mayunanana kitu tah teu sapertos sakumaha biasana kana janten tunangan. Puguh neng teh ngaraos heran kitu tah ningal pamuluna romlah kitu teh. Ah teu kada heran neng. Biasana hari istri mah pan sok gitu sok api-api gitu padahal mah benten dina manahna mah panginten teu kitu rupina wae para rameng aya neng panginten bade ngobrol teh gitu. Ih dah salah resna tukang Utai malih makalah ka dan ucup teh kalah ka uplak we ngobrol sareng neng. Neng teh asa teu raos atuh da asa teu paruguh ngobrolna oge margi da nyeta ku asa kirang sae upami den ucup kalah ka hantem we ngobrol teh sareng Neng ari ka romlah den ucup teh sapertos anu hare-hare deui asa kirang pantes nya Kang Utai nya. Kade atuh Neng boa-boa romlah teh panginten timuruan ka Neng. Eh amit-amit amitna oge Neng mah amit dua eh. Neng mah aya kitu nah. Sanesnya Kang Utai nya Neng rek tumaros deui ka Kang Utai. Nah eta kintingitana Kang Utai teu ngaraos timuru ka den ucup atanapi kumaha apan sakatarang Neng mah kapungkur Kang Utai teh kacida pisan geuning sapertos anu ngagaduhan maksad ka romlah teh. Timuru. Tidak layal. Nah tiasa kitu. Ya tiasa tuh Neng piraku deui Kang Utai kedah ngeromeo ka putra dulungan gitu tah. Isin atuku memang ajengan mukmin. Kali nanti eta da eta mah kapungkur zaman akang nuju nya nuju Bangor lah eta mah kitu. Eta ge sapedah kitu we janten kacapangan kangge urang lemur gitu tah. Yen Neng Romlah teh janten inceran para pamuda gitu tah. Akang teh nya etang-etang ngiring aube berpartisipasi gitu tah. Sami-sami miharep ka anjeuna gitu. Ah nya eta ulah henteu teuing we ngiring aub gitu tah lauk buruk milu mijah. Sareng sanes tapi da ya akang oge sadar gitu da. Sanes babad sanes tahaning atuh Neng. Ai akang kedah mileuleuhkeun ka putrana mamang ajengan mumin mah ah ku ararisin. Gitu kan tenan ayeuna Neng naon nyireum laparan terus cageur pohara Mitra anyakal ka bujeng Neng Nong rupina dinten ayeuna cekap dugi ka diheula wae nuhun kana perhatosanana hapunten dina samudaya kalepatan hatur nuhun insyaallah enjing teu pangarang undi. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.